Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ari ieu eta hiji faidah. Yajuzu lizauji, diperbolehkan bagi seorang suami ayyadriba, memukul zaujatahu istrina. Janten numutkeun ieu keterangan seorang suami diberikan hak boleh memukul istrina dalam beberapa keadaan, tapi kedah diemut bahwa mukulna seorang suami kanu janten istri dua syaratna kudu diinget. Hiji, wala yadribal wajha, suami tidak boleh memukul wajah istrina, temenang nempeleng, temenang nyabok. Dua, wadribuhunna dorban ghairu mubarrihin, ketika istri anjeun nusuj atanapi ngabangkang kana parentah anjeun, silahkan pukul, akan tetapi ingat dengan pukulan yang tidak menyakitkan. Sebab pada dasarnya seorang suami memukul istrina bukan untuk tujuan dendam atanapi menyakiti, akan tetapi pukulan seorang suami bertujuan untuk mendidik seorang istri. Mata mukul nage ulah tarik teuing jeung ulah menyakiti seorang istri. Iraha seorang suami diperbolehkan memukul istrina. Hiji, ala tarkiz zinati, ketika seorang istri embungeun berhias, embungeun dandan. Wa huwa yuriduha, sedengkeun ari suamina hayang ningali istrina berdandan berhias. Hiji nu matak lebah dieu seorang suami kudu bijaksana. Lamun hoyong ningali istrina dandan cantik menor make MS glow, atuh kudu hideng, kudu mere duit sing rada loba supaya istri bisa beli MS glow. Pan mahal nih MS glow teh. Ulah licik, ari istri dituntut kudu dandan, ari mere duit tara lieur teu masalah kitu mah. Dua, seorang suami boleh memukul wa tarkil ijabati ilal firasyi, ketika istrina menolak diajak ke tempat tidur ku suamina. Supaya istri selalu daek diajak ke tempat tidur, suami ge kudu rajin-rajin membangkitkan gairah seorang istri. Sebab ari istri mah hese hayang bangkit gairahna teh, beda jeung lalaki. Lalaki mah nempo calana jero dipoe ge geus nafsuna geus kaluar. Ari istri mah teu kitu. Salah satu cara anu paling jitu membangkitkan gairah istri adalah bere duit sing loba. Kakarak tah. Duitna loba, kakarak kurang, pemajikan gede heotan langsung nyampurkeun ka kamar. Lamun duit kurang, uang belanja kurang mah hese yang bangkit gairah temang. Tilu, wa ayyadribaha alal khuruji minal manzili bi ghairi idni, boleh seorang suami memukul istrina ketika istrina keluar di rumah tanpa izin dari suami. Nah, masalah istri keluar di bumi tanpa izin tentunya dalam keadaan-keadaan tertentu. Suami G tidak boleh terlalu mengekang seorang istri. Tiap mereka keluar kudu bebeja,
rek meuli lauk ka warung bebeja heula, rek meuli kebutuhan sapopoe kudu bebeja heula. Leuheung mun aya salakina di imah anu matak seorang suami ge harus bijaksana lah atuh gawe mah tibang rek ka warung meuli jang dahar mah teu kudu bebeja ka bapa marido, kecuali rek inditna lila kamana-mana itu tak kekarak bebeja heula. Kan zaman lain mah gampang, bisa lewat WA minta izin pak bade ka anu heulanya, kan babar. Jadi inti nama kudu aya komunikasi lah antara suami sareng istri. Teras anu kaopatna wa ala durbihal walad alladzi la yaqilu indal bukaihi. Seorang suami boleh memukul istrina ketika istrina mukul ke anak anu can berakal ketika cerik. Misalna ibu gaduh urang kalih keneh leutik keneh can berakal ngan ngamuk wae, dibere susu embung, dibere diais lain, dikitukeun lain, kan kadang-kadang sok aya teh kitu. Gelapuk ke budak teh digebuk ku ibu. Nah, ieu suami boleh memukul. Au ala syatmi ajnabiyyin, atawa istrina nyarekan ka orang lain, nyarekan teu puguh-puguh. Nah, ieu boleh seorang suami memukul dengan tujuan untuk mengingatkan istrina ulah sampai nyarekan batur teu puguh-puguh. Nomor kalimana wa ala tamziki siyabiz zauji, boleh memukul istrina ketika istrina nyoek-nyoekeun, nyobek-nyobek pakaian suami. Nah, ieu kan jarang terjadi, tapi bisa wae terjadi ketika seorang istri ngerasa kesel ka suamina kusabab nyandung deui atawa kusabab tara usaha, tapi ka disoek-soekeun lah baju suami nak kusabab kesel. Wa akhdi lihyatihi, atawa ngajenggut jenggot suami. Ieu culangung. Misalna saking ku kesel nempo salaki teu daek gawe dijenggut we jenggot suamina, tah ieu teu meunang. Wa qauliha lahu ya himaru ya balidu, atawa si istri ngomong ka suamina, hei sapi, hei keledai, atawa hei jelema bodoh. Eta boleh suami memukul istrina. Kan kadang-kadang sok kalepasan. Coba atuh paha hirup teh meuni eueuh kahayang si belet amat, bodoh amat si hirup teh menimbung gawe-gawe acan, cik atuh mikir saeutik. Nah, ieu keceplosan teh ngomong. Temenang seorang istri ngomong bodoh ke suamina. Wa in syatamaha qabla dzalika sanajan samemehna suami ibu nyarekan ka ibu, temenang dibales deui dengan kata-kata kasar. Genep wa ala kasfi wajhiha li ghairi mahramin, boleh seorang suami memukul istrina ketika istrina mukakeun wajah ka selain mahram, ningalikeun wajah ka selain mahram. Nah, ieu ge ulama berbeda pendapat tentang menutup wajah. Tapi lamun memang suamina teu ridho ka istrina memperlihatkan wajah ke orang lain, ya boleh-boleh saja melarang istrina. Au takallumiha ma'a ajnabihi, atawa istrina ngobrol wae jeung orang lain, asik ngobrol sareng lain mahramna nepi ka poho kana kewajibanana sebagai istri. Ieu boleh seorang suami mengingatkan istrina, mematahan istrina, bahkan boleh sampai memukul. Nomor katujuhna au takallumiha ma'az zauji liyasma'al ajnabiyyu sautaha, ngobrolna mah sareng carogena
tapi si istri bertujuan supaya suarana kakuping ke orang lain. Mungkin keur ngobrolkeun sesuatu anu rahasia sareng suamina, tapi ngahaja tari caritana supaya kadengieun ku batur. Nah ieu teu meunang. Nomor kadalapan, au i'qaiha min baitihi ma lam tajril adatu bi i'qaihi. Suami boleh memukul istrina ketika istrina memberikan sesuatu anu aya di bumina anu teu pantes diberikan kepada orang lain. Ukuran pantas diberikan jeung tidak pantas diberikan tentunya ieu tergantung penilaian keluarga masing-masing, atau memang secara adat, secara kebiasaan teu pantes dibikin kabatur. Wa alam tinaiha minal wasli, nu kasalapan boleh memukul istri ketika menolak untuk diajak menyambungkan silaturahmi. Diajak silaturahmi ka dulur embung da pasea wae, diajak silaturahmi ka mitoha embung di wae, eta istri teh kusabab ijid ka mitoha. Nah, ieu seorang suami boleh menegur istrina sampai ke memukul dengan tujuan untuk mengingatkan dan untuk memberikan pelajaran, bukan untuk menyakiti istrina. Wa fi darbiha ala tarkis sholati, nu kasapuluh boleh suami memukul istrina ketika istrina ninggalkeun salat. Nah, masalah ieu qaulani terdapat dua pendapat. Asahhuhuma lahu darbuha ala dzaliki idza lam taf'al bi amrihi. Pendapat anu paling sahih nyaeta suami boleh memukul istri kusabab ninggalkeun salatna ketika seorang istri tos diparentahkeun salat ku suamina. Nu jadi pertanyaan, apakah bapak sebagai suami pernah mengajarkan istri salat? Ya jarang. Kalau bana mah nitah ari ngajarkeun kaifiat salat natara, ngajarkeun tata cara wudu natara. Padahal eta teh kewajiban suami kanu jadi istri. Nah, naon wae kewajiban pokok suami kanu jadi istri, insyaallah mungkin urang sambung deui pangaosanana. Wallahu a'lam bishawab.